Eh, ya. Hei, itu hai, apa ini, abang? Ya, kurang aya per. Oh, neangan jelema pintar dukun lah. Keur main bola tim turnamen. Ya eta berarti aya apa daerah mana di dieu? Kira-kira dukun keur main bola nu alus nu jitu pokona mah ya. Dugaan aya di Cibalabuk. Oh nya aya deket jauh. Lumayan jauh teh. Barajam paling kin. 2 jam lah. Pacana naon? Geus kudu make helm urang. Gitu lah. Tuh polisi eueuh. Eueuh. Eueuh teu naon aja urang mangkat. Ayo. Ayeuna keneh. Ayeuna. Ayo. Maka beres. Heeh. Makan dalam menang. Heeh. Ah. Oh, kan, Kang. Ah, ada yang ngiring tuh mah. Oh. Ngiring tuh mah, oh sia teh. Heeh, bade ka lembur Cibalupuk nya tim. Heeh. Masalah ieu ieu teh abdi teh bade main bola, main bola. Oh, Aisyah Kang di mana atuh kami? Di mana? Cibeubeur. Oh, Cibeubeur. Tadi tuh maros ka anu pinter nusuk main bola. Ya, maksudnya itu oh, nek turnamen gitu nya. Paling mana nya Kang? Eta mah upami di dieu mah tos terkenal. Nah, santero ieu mah lah. Oh, anu sok patarosan main bola mah. Namina Bah Iyeng, upami di dieu mah Bah Iyeng, pokona mah Bah Iyeng. Oh, Bah Iyeng. Gampil milari ge tah eta mah Bah Iyeng mah. Ya bumi ge pokona mungkin ka ditu. Lurus. Ah, lurus. Mudun heula. Tangke pokona eta rumah Pak Agreng nah. Janten henteu kaliwatan rumah nu alus nu sejen henteu. Pokona eta rumah nu alusna gerak eta. Heureuy di dinya. Bah Iyeng di dinya. Pokona mah kieu lah jeung main bola mah gitu. Oh, eta pasti. Pasti, insya Allah pasti, insya Allah dah soalna mah. Seur sok ka dieu mah Kang. Paling sabaraha jam Kang kadinya? Alah paling kirang sajam mah moal. Oh, nya atuh. Kirang sajam mah moal lah. Gitu. Atuh Kang, hatur nuhun. Jam lah langkung. Hatur nuhun ya. Oh, ya. Kang, makan. Sing hasil atuh lah. Nuhun. Ya. Oke. Bah. Bah Iyeng, Bah Iyeng, Bah Iyeng. Bah Iyeng. Ah, ieu meureunnan tim. Mantap bener. Lima dukun euy. Coba ade. Dukun cabul ieu mah ieu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Punten. Assalamualaikum. Ayo nya. Bah, sok aya aing euy. Waduh. Punten. Bah. Aya meureun, tim. Assalamualaikum, Bah. Assalamualaikum. Salam. Aya gini. Sok cibolong. Punten Kang. Ari ieu bumina Abah Iyeng. Oh, leres. Bumina Abah Iyeng. Ieu teh abdi teh aya priok ka Abah Iyeng. Bener, Tim. Bener. Aya urusaneun. Oh, di mana gitu Kang ieu uyah kieu mending geus Cibeubeur. Cibeubeur. Nya, Cibeubeur. Oh, aya priok nya. Nya. Kenapa? Aya Abah Iyeng aya. Aya. Aya, aya. Aya, Tim. Aya tuh kalebat. Kela, tuh. Punten Kang. Ayo mangga mangga Kang, motornya candak motor. Ya, ya, Tim, Tim, kok. Baik cicing. Abah mah aya. Kang, Kang antosan di dieu. Abdi bade ka Abah heula. Kumaha kumahana? Antosan di dieu nya, abdi bade ka ditu. Supaya jelas. Mohon maaf ya. Bisa bae ditu. Kira-kira. Ya Abah, aya mana duit sabarahana maksudnya sabaraha ieu? Amplop. Aya. Si Abahna aya. Wah, di luar eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak ojang. Bah, aya tamu. Di mana? Di Cibeber. Wih kebi. Wah, abdi cenah ngantosan. Di warangkadi wae, Bah. Udah bilang karamat teh ka dia tuh. Oh, Abah nya. aya di payun di dia gitu di nyantai nya. Wah, abdi cenah kan. Nya nya mangga sok ya. Pengen, Bah. Nya sok. Aya tamu di jauh-jauh aya naon nya. Penolak kayak kang di antosan di dieu. Ayo Kang, di warang kali itu langsung. Mohon mana? Kumaha kumaha mah langsung baju Abah. Asup. Ayo mangga mangga Kang, ayo teraskeun. Assalamualaikum. Bah, aya tamu teh. Oh nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Nah, Mang Bah. Alhamdulillah, Jang. Bah. Iya, mangga balik. Iya aya peryogi bungu bah ieu mah da. Mohon, Da mohon. kumaha-kumaha ge mah kudu diobrolkeun berarti. Beras, beras, beras. Ieu teh aya pertandingan sepak bola, Bah. Mohon. Dinten naon bade sepak bolana? Dinten Minggu, Bah. Minggu, Bah. Mohon, mohon Dinten mangga. Minggu. Jadi dinten Minggu. Dinten Minggu, Bah. Mohon. Sarang mana eta teh? Yang pertandingan? Jeung Cipeda, Bah. Oh. Lain teh. Naon atuh teh? Citari. Oh, da sia mah bumbu eta ke jauh liwat meureun Citari, Bah. Oh, mun bingung apa ge nya gampang jeung mah teh sawios-wios nya arek jeung Cipeda jeung Citari sama teh sawios-wios. Kumaha atuh? Meureun, meureun lawanna si Cucut meureun nya. Heeh. Sama jika nama Cipeda jeung Cicucut mah salemur meureun, Salemur meureun nya sama sadesa meureun antara RW atau antara desa itu meureun nya. Iya, mah lain antara anu antar desa. Open, Bah. Open, Bah. Oh, oh. Terbuka lebar. Oh, muhun muhun muhun. Open BO, Bah. Oh, open BO mah atuh berarti kan ah eta teh alurnya. Abah abah mah geus abdi mah. Abah mah kos itu mah teu apa. Da tidak apa masalah abah mah nya. Anu penting mah jelas nama Ujang. Kebih-kebih di mana ieu teh? Cibeber. Cibeber ka dieu teh nyuhunkeun syariat meureun ka abah. Syariatnya, Bu. Muhun hayang kenging pertandingan sepak bola. Oh, Dinten Minggu teh. Ya, Leres pisan. Nah, insya Allah ku abah ke kurang disyariatan nya. Mohon, mohon. Tapi abah bade nyuhunkeun syarat ka Ujang. Syarat banyak ka abah hayang lawan hideung anu ageung, sabaraha meter, Bah? Anu tiasa nutupan gul weh nya. Heeh. Nya apa intina kieu. Tah si gul eta engke ku Ujang, ku tim Ujang. Ya. Upami Ujang paling dia kieu pertutupan we gawang Ujang teh. Ku kain hideung Ku eta. kain hideung eta. Bener tim tutupan. Bener. Bener. Jadi kos kieu Jang, upami baju eta supun ka urang teh, henteu katingali gawang belah mana belah manana. Oh, bener. Da kain hideung. Da kain hideung tah kitu nya Jang nya. Nya pasti, Bah. Tah, ngageblek batu teh tetempuan teh. Nya, hideung. Dan ditutupan ku kain hideung teh ku urang teh ku tim urang teh ya. Tah, bisa jadi engke manehna ngasupkeun ka gawang sorangan bunuh diri nya Jang nya. Lamun Ujang Syukur gitu, tah Bah. kitu, tah kitu ieu mah syariat teh nya. Bila perlu Ujang arek kenging 1-0 bisa nepi ka 5-0 sabab manehna bunuh diri ngasupkeun kabingungan ka urang teh tingali. Mantap eta, Bah. Kana gawang sorangan. Tah di abah mah sakitu nya. Ya. Upami bade urusan main bola mah. Benten deui saya aku sajian mah lain deui sama. Tah kitu. Ieu kumaha, Bah? Ini masalah cai, Bah. Tah ieu Anu masalah cai. cai, Ya. engke ku abah disareatan. Tah engke ka pemain Ujang sadayana piwarang eueut. Supaya naon, Bah? Supaya jararagjan. Bener dibere nginum, bener kaharti. Bener teu Abah? Kaharti, kaharti. Kaharti, Bah. Supaya jagjag. Supaya jagjag. Bener. Batur mikir lila, mikir pusing jadi leuleus. Urang mah Da teu dibere nginum, Da teu Bah. dibere nginum cai di abah teh ya. Keur mah geus teu katempo gawangna ku batur teh. Kata mah dibere cai di abah syariat. Tahan sakitu di abah mah nyajangnya. Nya, nya kitu kumaha tuh, Tim? Geus bae urang beres. Tah kitu, tah ieu engke cai ku abah di sekolah heula ieu, ayeuna bade di syariatan heula. Engke canak we cai mah. Kecampurkeun kan cai nu rada seueur galon supaya ngareunum sadaya pemainnya. Nang dikasumurkeun mana loba gitu bah. Ka sumur mah engkau mun eta ka sumur mah ujang we upami bade ibak nya. Ah si mate. Mandi meureunan Kim. Oh, cuma bade ibak ujang ka sumur, ieu mah sanes kanggo pemain sepak bola. Tah kitu nya teh abah mah nya. Ya kumaha? Ye, heula. Ulah waka masalah duit kitu ka abah mah nya. Abah sanes teu narima. Upami engke tos kabunten, tos kajantenan. Ya. Abah ieu teh sawios ukur beli-beli tolak angin, abah besi asup angin. Oh, nya sok asup angin kadang-kadang asup anjing abah mah heeh. Ditampi atuh ku abah ieu nya. Mudah-mudahan ieu nya. Nuhun pisan ya jangan kasih ku abah ditampi nya. Besi asup angin. Nuhun mangga mangga mangga. Da ai angin mah pimanaan bah. Nuhun mangga mangga. Besi nek ningali eta di sabarahana besi ku abah, besi kekirangan. Heeh. Oh nya cekap bah. Cekap sakieu hatur nuhun atuh sakieu ge nya. Ku abah katang pipisan ieu ge. Heeh, nya geus. Gede 2000 ge coba. Wios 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 abah mah. Atuh banyak. Nuhun pisan nuhun nya. Tapi ieu ku abah nya jang nya. Mun tah sakitu nya. Bah. Mangga mangga mangga. Assalamualaikum bah. Waalaikumsalam. Hati-hati jalan jang nya. Sampurasun. Rampes. Tiga. Urang balik, Pak. Bah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amat diem, diem 100 ribu teh. Ayo, ayo salah mikeun. Ente. Duh, keun bae. Keun bae. Kang. Kang, entos ya. Oh, atos. Abahna beda ieu abahna cenah. Ayo ayo. Kitu lah motor. Ayo sok canak motorna. Mun. Hati-hati kan di jalanannya. Mun mun. Ya, Tim. Jawab. Hati-hati kan ya. Oh, sok. Mun Kang. Ya, mangga. Waalaikumsalam. Ah, geuning budak teh mere 2000 jauh-jauh ti beber. Ampun aing mah ah, peuting-peuting kieu aing mah mah moal dilayanan ku abah teh nya keun bae mun mana kieu mere deke abahnya. Aduh. Heuh, tapi abah teh da kumaha atuh geus macam kieu nya keun bae nu penting mah meunang we lah nya main bolana tah budak teh. Astagfirullahaladzim ya Allah ampun 2000 lumayan ah geus abah mah keun bae deke abah tah kieu.